Cileunyi, Minggu 10 November 2024, jam 12.40 waktu Indonesia Barat. Hiji pengendara motor ngalaman kecelakaan tunggal di Jalan Cikuda, Cileunyi, Minggu berang. Kecelakaan ieu dilantarankeun jalan nu leueur ku hujan, ngabalukarkeun korban tatu lecet jeung bareuh dina suku. Kira-kira jam 12.40 waktu Indonesia Barat, hiji pengendara motor nuker di jalan ka ujung berung labuh di simpangan Jalan Cikuda. Tumutkeun keterangan korban, harita keur hujan gede nepi ka jalan jadi leueur jeung hese dikontrol. Ban motor korban ngagaleong motorna oleng, tuluy labuh pas pisan dihareupeun saung nini. Sanggeus labuh, korban gelawat ditulungan ku satpam nu aya deket tempat kejadian. Barang labuh, abdi langsung ditulungan ku satpam di ditu, cek korban. Akibat cilaka ieu, korban ngalami tatu lecet jeung bareuh dina suku. Anjeunna geus meunang pertolongan mimiti di tempat samemeh dibawa ka klinik nupang catetna pikeun dipariksa leuwih jero. Alhamdulillah teu aya cedera anu parah, cek korban. Numutkeun keterangan korban, kecelakaan ieu disababkeun ku jalan anu leueur nalika hujan gede. Korban ngingetan ka sakabeh pengendara sajen sangkan leuwih hati-hati lamun nyetir di jalan nu baseuh, utamana dina usum hujan. Kecelakaan ieu henteu ngalibatkeun pihak sejen, jeung korban milih henteu ngalaporkeun ka pihak berwenang lantaran eueuh karusakan atau cedera berat. Sanajan kitu, korban ngaharepkeun aya perhatian ti pihak nu terkait sangkan jalan bisa leuwih aman diliwatan, utamana dina usum hujan. Kejadian ieu henteu nyebabkeun macet di sabudeureun tempat kecelakaan. Sanajan kitu, para pengendara disarankeun tetep waspada jeung hati-hati, utamana nalika cuaca henteu ngadukung.